Bingung hirup dewek. Di kieu-kieu mah beuki ripuh, hayang nyatu jeung udud harerese. Ku jaman kiwari bagong teh lah. Pokona mah aing mah nungguan palakeun di dieu mah. Aya wae nu liwat dipalak. Hayang udud boga ditungan 2000. Allah. Pusing deh kah, jengkel. Pokona mah ku aing dipalak di dieu mah, pokona mah anu liwat mah. Aing teh can daang, can hayang udud ieu. Jengkel kieu, menang euweuh palakeun ieu lah. Aduh. Aya tuh jeung jelema teh palakeun teh ka dieu. Aduh, aduh, aduh. Ke mana mana? Bade ke kebon. Rek naon ke kebon? Bade ngalah cecenet. Yit, ada mah tong ngacecenet, itu jalan aing menang mawa tadi ti imah. Ieu teh. Aing mah teh nyoh yang duit pokona mah gitu. Teu aya atuh gaduh euy. Pokona mah sabar oge liwat ka dieu mere duit bisa liwat ka dieu soalnya jalan urang ieu teh gitu. Aya 1000 kumaha? Lah mung 1000 mung. Oh kumaha atuh aya mung mah 1000 ge. Pokona mah hayang duit pokona mah ka dieukeun duit. Heeh, tah 1000 kumaha dicokot moal. Heuh kan lah 1000 ge jeung meuli pecin. Aing keur teu boga duit ieu. Heuh atuh lah. Heuh jeung ini ini. Ini kayak itu. Ayo ke 1000 jeung meuli pecin lumayan lah 1000 oge jeung meuli pecin lah lumayan. Anjir. Ih, eta jelema teh awas ku aing dicirian isukan mah lah. Tunggu pembalasanku mamang. Heeh mang euy. Kadenya ulah liwat ka itu. Tadi urang dipegat, dipalak ku preman itu tuh di ditu. Orang mana dia itu? Urang itu apa itu preman bedagul gitu itu si degul itu lah. Urang dipalak dibikeun urang 1000 keur meuli pecin eta oge deui. Lawan ke WNK mah. Heuh lah naon cuman eueuh. Heeh. Heuh kade nya mah nya. Ngeri nya, Mang. Saya mangsa deui itu. Ah, palakeun ieu. Naon amang di dinya? Aing di dieu cicing, mana ka mana? Amang, Lain di dinya ka mana? orang ek itu, Mang. Ye liwat ka dieu mah kudu mayar, da ieu mah jalan teh kudu mayar gitu. Ya, Urang oge teh nyaho ieu teh jalan saha ieu teh. Ke, urang Gitu. kudu mayar. Urang teh boga duit, Mang. Ieu teh urang teh jalan teh teu nyaho teh jalan sangan urang mah hayang mayar. Urang can dahar. Hayang urang teh ieu teh malak gitu. Hayang duit urang mah gitu. Jadi ceritana malak amang teh. Heeh, malak. Heuh, da teu boga duit kudu kumaha. Oh, kumaha da urang hayang duit itu jalan teh kudu mayar ieu oge. Aya kolor arek moal heh. Mung urang mah kolor hayang duit urang mah. Gasolin atuh heh. Mung gasolin mah jang naon? Urang mah mung kitu mah lalagaan cara nu senang deka cara nu genah cara nu meunang kabunga cara meunang togel di dinya mah. Lalaguan teu ditu keneh katempo ku urang. Mangi naon di dinya? Urang bungah lain ku meunang hadiah. Meunang Lain naon? meunang duit. Meunang naon atuh? Urang meungi rana. Di mana rana? Bahenol kawas kieu tah beuteung naon. Di mana? Tuh di ditu di situ. Di ditu rana. Ayo atuh urang. Ayo.